Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would. It ain't their business, but they in it, I don't know why. Revolved around. Warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Wapit Mumtaz Lutfiah ti kelas 10-7 bade ngadongeng tentang si layung lauk mas beureum raksasa. My life after I found another. Di hiji lembur di Tatar Sunda aya hiji situ nu dihuni ku lauk mas beureum raksasa ngaranna si layung. Rahayat lembur percaya yen si layung teh penjelmaan dewa. Jadi maranehna sok ngahormat ka anjeunna jeung teu wani ngaganggu. Hiji mangsa aya saurang juragan ngora nu teu apal kana carita si layung. Jadi manehna nyoba nangkep si layung kanggo dijual. Saenggeus anjeunna hasil nangkep lauk raksasa eta, cuaca ngadadak goreng sarta situ jadi ngamuk. Rahayat lembur geuwat ngabejaan carita si layung ka juragan ngora. Saenggeus ngadenge carita eta, juragan ngora teh ngarasa lepat, terus ngalepaskeun si layung ka situ. Teu lila ti harita cuaca janten tenang deui. Ti saprakarita juragan ngora teh diajar ngahormat ka alam sarta ngajaga lingkungan. Bari ngajagi pikeun ngajaga situ sareng makhlukna nu aya di jerona. Sakieu dongeng nu diwiraskeun ti abdi. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live.